piken ngangan Sume Barna kopir 18 di kota Cimahi anu Kiwari Nincak di zonana merah,keluran Cimahi poe Kemiswan Cipei ngalakonan patroli Prokes covidI18 ngaliwatan paralin Masna. hasilnya petugas masih manggihan warga nutetuhu karena protokol kesehatan. Poe kemis Wanci peting satuan pengaman lingkungan masyarakat ataulinmas Kelurahan Cimahi, Nalakonan patroli prokesCOID-18 ku cara nguri lingka saban siklu leleok anu asup ka wilayah kelurahan Ana. Dineta kagiatan T para petugas lalemmpang bariimepelingan saban warga Anu Katohiian api lainkanaprokes. Kawas tejaga jarak jeng temak masker. Dewite eta kiwari kota Cimahi asubdeikan zona merah coppi 18 lurah Cimahi Muhammad Syarif nembraken eta kegiatant mangrua Selasa hijitareka piken ngareke pantur Tanjinglar Suumubarna virus cop 18 anu kiwari ngadodohode kota Cimahi Ari eta patrolite mengrua Selasa hijji lengkah pihaknadinana nurunken status Jona Cimahi para <coughs> kendaraan maupun pejalan kaki dan masyarakat umum yang tidak menggunakan masker agar memakai masker yang tidak menggunakan masker kami uh, beri masker secara cuma-cuma kegiatan ini kami lakukan di malam hari karena pelanggaran yang tidak memakai masker tidak hanya dilakukan di siang hari tapi banyak juga yang tidak menggunakan masker Kota Cimahi asup deui kana zona merah Covid-19 tas katoian klaster di pasantren turta rohang isolasi anu gegeg di saban rumah sakit di Kota Cimahi. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.